Selamat datang di Klinik Humor, satu-satunya klinik yang dapat menuntaskan segala masalah. Oh iya, jangan lupa klik subscribe, karena dengan hanya mengklik subscribe, hidup Anda akan senantiasa bahagia sepanjang masa. Yuk ya, yuk. Mang, Weh, kemana kemana tadi? Ya naon lah? Iya, nu pesen helikopter. Wah, edun buan. Nah, mesin yang mesin jahit cenah. Wah, tipe ieu mah tipe ieu meureunnya helikopter neci teh meureunnya. Neci mah pinggiran kain atuh. Ieu mah tipe overall biasa. Oh. Dikombinasi. Saya nu mesen. Pak Lurah, rek ka lembur cenah. Oh. Jadi macet wae yang pakai helikopter. Oh, bener. Emang dik. Ah, balik di luar kota. Oh, pan kemarin geus menang namangan sama barongannya. Oh, di Semarang gitu. Urang kemarin di kota nu paling pohoan sadunia di Semarang mah. Kota pohoan sadunia. Heeh. Kota pohoan sadunia. Heeh. Aya kitu. Ah, iya. Naon? Boyolali. Ulin atuh. Boyolali. Heeh. Baru pohoan. Tapi dah ai sebenarnya mah kutub mah di dunianya urang kemana-mana nambangan dah kutub mah lain kutub utara, kutub selatan di dunia mah tungtung dunia ayeuna teh di Bandung. Kutub utara? Heeh. Entak teh kutub kan luar jeung luhur sana. Heuh, eta teh pan buntu. Heuh, ayeuna teh di Bandung. Kutub teh di Bandung. Heeh, paling mentok teh. Di mana? Cibuntu, sok mana rek ka mana? Hah? Nya. Mentok ka dieu mah. Ah, Cibuntu teh sampe ngaranna. Heuh, sok rek ka mana? Ya, ah eta. Meuli tahu we ka dinya mah. Tapi dah nu naon nu paling kurang resepnya jadi naon ka diri sorangan teh asa babalik pikir gitu. Nya atuh sekolah kudu babalik pikir. Heeh, aya kota nanti di Surabaya, Surabaya mah kan kota wali. Oh, oh, kitu kunaon? Oh, kota babalik pikir teh di Surabaya. Babalik pikir di Surabaya? Heeh. Naon? Kediri. Macam kurang oge. Paling jauh ulin ka mana mang baheula? Wah, paling tadinya ka bau-bau. Bau-bau mah Makassar. Henteu ka bau-bau dinya daerah Beso. Ah, urang mah pernah ka kota anu kadang hejo, kadang beureum, kadang koneng kumaha cuaca. Kota anu kadang hejo. Kota wisata eta mah, provinsi wisata. Lamun setopan atuh. Lain, provinsi wisata sarua jeung Naon? Londok. Lombok. Ah, geus anu lieu. Lamun tadi Dubai.